bebenduna ge sami gitu. Sehingga pernah putus asa hiji sahabat nalika Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehebat apapun ibadah manusia, ku manusia di dunia dihargai diagungkeun umum mantak isi ini setiap jalmi buanku kagungan pangkat sekakayaan jeung kapinteran, tapi di yaumul kiamah moal aya harga di payun nu maha agung lamun teu sae ka ibu sareng karama alias teu aya ridho ibu sareng rama. Seketika eta jalmi nangis di payuneun Rasulullah. Fi qabrihi ila kalgarikil mugawis. Teu aya hiji mayit terus aya di alam kubur kecuali selalu mengharapkan pertolongan. Naunu diantos yanta tadiru da'wata min ahlihi. Salamina ngantos doa tinu dieu. Mentak ngadoakeun sepuh teh ulah ukur haos sataun sakali keseleun nungguan doa. Ku sabulan sakali ge kesel nu ngaran nungguan. Pom nungguan kabogoh mah ni kesel. Kan? Ibu teh sareng rama urang selalu menunggu doa di urang. Di mana urang ngadoakeun maka di antawis hadis nyarioskeun ila tarokal abdu addu'a li walidayhi fa innahu yanqati'u anhu rizqu. Di mana jama ngandunkeun ngadoakeun ka ibuna karamana apakah sengaja atau lupa hilap teu ngadoakeun fa innahu yanqati'u anhu rizqu, maka sesungguhnya diputuskeun dipegatkeun barokah rezeki ku Maha Agung. Cepat Allahumma ghfirli dzunubi wali walidayya warhamhum kama rabbayani shaghira. Baru lawang barokah hiji karek nalenge karek sekali can malongo gede mana melenge jeung malongo. Bapak resepna kanu melenge kanu malongo. Tuh. Matak seringkeun. Bahkan saminggu ge telat teuing ngadoakeun sepuh. Sadinten sakali ge kirang. Kedahna sadinten teh ras warta salat ngadoakeun, warta salat ngadoakeun. Nah, sanajan tadina bendu ka urang 1 juta ngewa. Risik seperti risik ka urang, tiba-tiba urang ngadoakeun. Maka mulai datang keridoan ibu. Ibulah keridoan di Gusti Allah. Ngomongin urang ka makamna. Salam heula. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Antum lana daro qaumil mu'minin. Antum lana salafun wa nahnu insyaallah bikum lahiqun. Teu apa geus we assalamualaikum ya ahlal kubur. Terus ngos la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. 1 atau 3 kali dibaca. Apa macam kita? La ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in. Maka dibacakeun kitu semua ahli kubur kacaanan. Caang sadayana tiba-tiba caang. Caangna luar biasa.
kumargi bingah di caangan sadayana ngaduakeun Allahumma ghfir liman nawara qabrana. Gusti ya Allah, muga Gusti ngahapunten kana dosana zaman utos nyaangan kuburan abdi macam nu tadi teh ya. Malah ditambah deui wa absirhu bil jannah, bingahkeun Gusti eta jalma ku surga. Tak kurang makam mana wae, setiap kurang ngalangkung ka makam jangan Allah itu astana pun. Tapi mau jadi kubur di dia begitu. Ulah itu tapi kurang assalamualaikum ya ahlan kubur. Ya diaro kaum mukminin. Antum lana salafun wa nahnu insyaallah bikum lahiqun. Kalau tidak assalamualaikum ya ahlan mun bisa mengarandeg heula. Untuk pak motor urus heula. Assalamualaikum ya ahlan kubur. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut. Biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in. Satu atau tiga kali. Yang maliwat ayo di dia aing diliwaan baratos yang maliwat satu dalam wudu duha ada yang tadi ruda wa min ahli maka kalimat ge mamin tidak ada doa daripada seorang pun mayit yang ada dalam kubur kecuali semua mengharapkan pertolongan, mengharapkan pembelaan. Yang tadi ruda wa min ahli selalu menunggu doa-doa yang masih hidup. Yogina ngaduakeun tos maot selalu ditunggu. Alah sahaja mah anu sok sering ngaduakeun tos maot di mana urang maot Allah bakal nyiptakeun jami nu hoyong ngaduakeun ka urang. Rencangan atau wasaha. Tapi lamun jalma kita ngaduakeun tos maot di mana maot moal teu aya nu ngirim Fatihah-Fatihah tong aneh dabongan di dieu. Maka cik Allah hal jazaul ihsan ilal hal jazaul ihsani illal ihsan. Surat itu kan tuh yang sekarang suratan WA gitu mah video call SMS. Al jazaa'ul ihsani illal ihsan. Al jazaa'ul ihsani illal ihsan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Surat naon? Geus ngadenge pabian. Lamun di dieu aya hal, kadituna aya ilah, ceuk budak santri nu ngaji wing ge beda. Manana teh napi hajajaul ihsan, tidaklah pembalasan orang yang baik ilal ihsan, kecuali baiklah lagi. Berarti sering kita mendoakan akan ada yang mendoakan. Kalau kita baik terhadap orang tua, otomatis anak kita baik terhadap kita. Iru abakum baru abakum tabarukum abnaakum. Berbaiklah kamu terhadap ibu dan bapakmu, otomatis anak makan baik kepada. Jadi ulang harap budak hayang alus di pesantren pun begitu begini di papatahan. Di guru kanu ngalisuk di papatahan setiap hari urangna anger goreng ka indung jeung ka bapa, jangan berharap tak alus ka indung sareng ka bapa nu tos teu aya hiji naon mendoakan. Yang kedua, sering
ngahadiakeun qadaul amal, ngahadiakeun ganjaran amal. Sedekah urang teh. Sedekah 2000. Setelah bersedekah ya Allah ya Rabbana. Semoga sedekahku ini ganjaran sing dugi kapun Bapa sarempun. Ngalama saya begitu baca Yasin. Ganjaran sing dugi kapun Bapa sarempun. Atuh banyak diantur-anturkeun wae mah. Tidak. Sebab setiap keadusan dibalas kebaikan tadi. Jadi lamun urang nyodakokeun 2000 ganjaranna dinyakeun pun bapak sareng pun dia awalnya diakeun 200%, 100% langsung untuk ibu bapak kita yang 100% anggar urang gaduh ganjaran 2000 rupiah. Tong seuri datara 2 juta mah jarang. Yuk. Hasil dagang jakatan heula Lui sodako ganjaranna dugikeun ka pun bapak kabinung jeung bapak urang katuang rama katuang ibu urang ulah hilap malah memeh ngadu ka sasate ngadu heula inung jeung bapak. Alhamdulillah sudah sholawat sudah payunkeun Rabbi ghfirli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Kalau ngimaman Rabbana ighfir lana wali-wali lamun wali-wali daina eta hanya indung jeung bapak urang unggul. Lamun wali-wali dina timimiti bapak inung nini aki uyut lamun wali-wali daini hanya indung jeung bapak urang. Di wali-wali dina wadah nu katiluna naon wae kabiasaan sae nu jadi indung jeung bapak urang lajengkeun ku urang. Biasa indung jeung bapak urang teh sok ngaji teruskeun urang teh ngaji. Sok biasa salat tahajud teruskeun urang. Sok biasa silaturahim teruskeun. Sebab akan menyesal urang biasa indung jeung bapak urang sok silaturahim hari urang di lockdown bae. Jadi sieun kana kunaon? Padahal urang hayang salamet dina sagala malapetaka. Nabi masihan bawa di ka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dawuhanana di mana di zaman di akhir zaman selamanya penuh dengan bala, penuh dengan musibah, penuh dengan dosa-dosa. Di mana teu aya sajengkal ge di muka bumi ini yang tidak kena dosa. Terus di mana? Ka imah-imah aya. Kajaba untuk kita penyelindungan teh hidup. Hidup. Pertama masjid. Mantap didawukeun tidak unjilatil ahatu minas samai surifat an umaril masajid. Apabila musibah diturunkan di langit kuno maha suci surifat an umaril masajid, maka bakal dihindarkan di mana? Di tukang meramaikan mas. Jadi di masjid mah tong sieun aya corona sesungguhnya tidak akan ada. Wah beja anu pikiranna ge nu corona di masjid. Ngobama setan di masjid teh. Mata Nabi ngapawadian awas. Qosolu kamaro antumuni usoli. Salatlah kalian seperti salat aku. Tuh Nabi dibikap itu paten kudu kawas kain Nabi. Nobadi di jajaranana salatlah kamu sebagai malaikat menghadap Allah. Ngojeje rapat. Kalau ngomong saeutik we asup saurangan asup setan. Enak asupnya sabar urangan. Mau sampai terlalu wih jelema setan jelema setan jelema setan. Kan asalnya kornya itu dari Wuhan, Cina.
yang paling selamat semua yang selamat dari terhindar tina corona teh orang-orang yang masuk masjid mata kramel kau pungkur cina kamarah sin marwah sajadah mutara sholat di dalam Islam ke masjid yang harus kita kamana mendirungai kanu itu nu tangah unggul mata diusahakan ke membunuh umat Islam ya masjid dirusak dijauhkan daripada orang itu. Nabi ngajamin masjid tidak akan ada. Jadi sing selamat niku wong pada melebu masjid karena kan masjid buatan opo-opo ora anak musibah ora anak wabah sing anak kayak malaikat teng masjid maka aja wedi maka sila bakal wedi saking moto-moto wis melebu masjid bae insya Allah teng masjid selamat saking ngoko-ngoko yang kita wedi. Niki wedi karo ula kita dekati ula aja parak-parak ning ula baka sirah wedi lain ula niki wedi karo ula keluar siapa buatan melebuk tempat ingkang diselamatkan Allah Subhanahu wa taala. Aminnya waduh kita ngerti tapi jadi kira-kira sing melebu masjid itu selamat nu asup ka masjid itu selamat pan geuning aya nu pae ka masjid ge pati-pati pae ge sok ka masjid ieu paena kreureun ka masjid bade kumaha sia komo keur jadi RT pan urang mau jadi RT aya saurang we eta RT urang teu salat urang teu ngingetkeun nya kumaha tanggung jawab jaga di poe kiamat. Nanti di hari kiamat itu umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ditunggu oleh Rasulullah di dekat Talaga Kausar. Ayat sini umat Nabi mabarodas jelas abdas bercahaya dari muka, dari tangan, dari kaki. Pokoknya yang selalu dikumbah, kurang selalu dibasuh anggota wudhu itu menjadi tanda-tanda. Maka Nabi melihat cahaya para umatnya, Nabi panggil, halumu, halumu, keberama, meriki kabeh, pada kumpul. Ulah memiliki, memiliki kabeh. Kira maka dari tapi begitu ngalet aya di antarana umat anu disingkir ku malaikat. Mundur sila. Tuk malaikat mundur mana? Mundur. Sampai salametkeun. Nu diayakeun dugu bae Nabi halumu kadu anggar tuk malaikat mundur. Kenapa dihalangan ku Kanjeng Nabi? Memang kudu getol sholat kosok ngandurani ngagudang ngobah syariat kamu ya Rasulullah. Nu kudu berjamaah dirobah. Tah nu ngaganggu syariat jaga di bawah bakal dihalau, akan dihardik, akan dijauhkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dageus paten eta mah. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Itu sudah tidak bisa diganggu gugat. Ketentuan dari Allah. Barang siapa mencintai Allah, ikutilah Rasulullah. Ayeuna syaratna geus dikurang. Dapat geus dirobah. Naon deui? Salat geus ta urang teh melangna teh kitu. Melangna teh. Paingan waktu Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada bulan Ramadan gugah si wengi langsung ke masjid, barangkali sahabat sudah ada yang bangun. Nanti ke masjid ternyata sampai ke lawang masjid terus ke kuping anu keur ngaos Quran keur salat tahajud. Siapa? Pertama Abu Bakar As-Siddiq hoyong namatkeun sa-Quran dina 2 rakaat. Jadi sarakaat teh genep 15 juz. Yung mataraweh kenor ting atong di dieu kanu ditu rada gancang.
Disifatakeun sadayana ge di waqaf. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Pancen urang mah teu kenor-kenor ting sakitu nya. Dalam ukur sajam leuwih wae tarawih. Kan loba nu pinah. Nutup pinah urun. Sahabat Abu Bakar As-Siddiq ingin menamatkan 30 juz dalam tahajud 2 rakaat. Pas dalam kalimat Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Innallaha ashtara, nangis sehingga mengeluarkan air mata, membasahi lantai masjid di waktu itu. Dibulak-balik kalimat itu. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Nabi lewat itu, pas ada lagi juga nangis, sama. Yang kedua adalah Ali karramallahu wajhah, sama itu juga ingin menamatkan 30 juz dalam 2 rakaat. Pas sedang membaca hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, nangis di waktu itu sehingga berhentinya lamik. Dikembal bacana, kembali dibaca dulu. Nabi ngaliwat lagi. Yang ketiga, Mu'adz bin Jabal baca Al-Quran. Itu mah sampai direm, nangis membuku, baca Quran tidak diteruskan. Ada ayat langsung dilewat, tidak sanggup membacanya. Kemudian lewat lagi, Bilal sama ingin menamatkan. Jadi sahabat semua hafal Quran Allah. Nabi gembira, kemudian pulang. Nabi sembahyangnya di rumah setelah melihat sahabat pada nangis. Besok subuh pas bertemu, habis sholat subuh, setelah berdoa, Nabi nengok Abu Bakar, kenapa kamu pada waktu ngamuk mata membaca kalimat Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah, sehingga kamu nangis? Balik lagi dibaca, kamu nangis sampai meneteskan air matamu sehingga lantai apalagi sorbanmu, selendangmu basah dengan air matamu, bahkan banyak yang menetes selain air mata. Ditanya begitu, saya takut ada cacat kehidupanku. Padahal Abu Bakar salah satu daripada sahabat yang mendapat kebahagiaan mesti masuk surga, karena ya asratul mubasharah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Thalha, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad, Sa'id, siapa lagi? Abi Ubaidah bin Jarrah, siapa lagi? Zubair bin Awam. Yang 10 itu sudah ditentukan semua akan masuk surga, tidak diragukan lagi. Tapi walaupun sudah ditentukan tetap nangis, takut ada cacat. Kenapa? Allah memberi. Innallaha, sesungguhnya Allah ishtara, memberi, hanya memberi daripada mukmin. Insya Allah saja mukmin. Tapi siapa yang berbeli? Anfusahum jasadna. Lamun barang ditaliti heula pek cacat, cios moal digaluhna. Tapi tesieun gitu. Kumaha cek Kanjeng Nabi, kamu sudah ditentukan masuk surga. Iya, kalau sudah tentukan, sudah dibeli, kemudian sudah diperlihatkan, sudah dibayar, diperlihatkan masih ada cacat, maka barang akan dikembalikan. Saya takut tidak diterima nanti di hari kiamat. Tetap benar-benar ibadah bari hafal Quran. Orang mikir nanti kaki itu puasa orang bisi cacat, sholat orang bisi cacat. Sayyidina Ali kalau sholat hampir habis salam nangis, pasti nangis. Spesial senja anu cakateuna tiap pasarangan naros, kenapa kamu nangis? Setiap kamu sholat tetap kamu nangis setelah sholat. Apa? Saya sudah melaksanakan sholat ke Sayyidina Ali.
sebab hiji katangguan diterima sakabeh amal ibadah dan mun salat diterima lamun henteu diterima kabeh amal diterima. Memang kami ngalaksanakeun ilmu ti Rasulullah ngan melang teuing dilaksanakeun tetep salat kami cacat teu diterima ku Gusti cacat nu husu dipanah imitna oge ditembak ku panah sampai masuk besi kepada duburnya tetap tidak berubah salatnya. Kamu orang mah ku jauh bereungit saeupa ku gedebegan wae malah pas bereungit nu cocok reungit imam pandang suratna aduh imam teu balik ya aing dicocok bereungit. Sahabat Abu Bakar yang masih begitu sudah diyakinkan masuk surga masih takut luar biasa sieun teu payu jaga dipayuneun Gusti sabab dibeli teh awak ngawa amalan jeung hartana bi anna lahumul jannah dipesana ku surga lamun kaula teu payu ceuk Abu Bakar pasti kaula kana neraka. Urang pikir nepi ka kitu bisi teu payu awak dihareupeun Allah. Kalau orang mah karena teu payu udah kawas kieu lampahan itu cacatna loba barang lamun cacat deh kan tak mali beuli atau geus dibeli katingali cacatna dipulang tuh kecuali barang yang sudah dibeli tidak bisa itu maka teliti sebelum beli mengkaning paling taliti nurek mulina Allah subhanahu wa ta'ala minalitina para malaikat rumah gunang disobot teh yang kedua sahabat Ali nangis pada kalimat hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Apakah sama orang yang tahu dan orang tidak tahu? Maksudnya lain jawaban ieu mah mun main geus kabeh ge ngarti moanya sarua nu bodoh jeung nu pinter. Sayyidina Ali yang begitu ahli ibadah bala ahli ilmu sebutnya amal nama didantul ilmi wa ali babuha kata Rasul saya gudangnya ilmu Ali yang punya kunci sebegitu cerdas luar biasa tetap anjeunna nganggo kalimat eta mah hasilna luar biasa. Artinya tidak akan sama orang yang tahu yang dan orang tidak tahu. Kunaon anjeun nangis babadinya. Nabi Adam alaihi salam semua tahu. Karena diajaran Allah subhanahu wa ta'ala. Sedangkan aku tidak seperti sepengetahuan Nabi Adam alaihi salam. Sekanjeng Nabi bukan dia maksud. Orang yang tahu itu adalah orang yang tahu Allah, tahu kewajiban menjaga kehormatan Islam. Syariat Islam jangan coba-coba dirusak. Saeutik keuangan ngarobah syariat Islam. Engke teh dihardi ku Nabi Muhammad mana ketangkan jeung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Artinya orang-orang yang tahu adalah orang mukmin yang akan masuk surga. Tidak sama dengan orang yang tidak iman, yang tidak marifat kepada Allah. Mengkaning tadinya yang paling celaka itu satu innalillahi tidak bisa baik terhadap ibu pemohon bulan harum. Yang kedua orang yang mendengar suara diucapkan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia menjedok saja tidak baca sholawat kepada Nabi. Pangkoret-koret anu koret di antara jelema koret berarti super saha jama nguping jenengan kanjeng Nabi sebat teu sholawat maka cek malaikat ini itu pasti masuk neraka. Semoga umatmu tidak sedemikian. Nabi mengatakan amin. Yang ketiga anu paling celaka lagi tepang sareng sasi Ramadan tamat bulan Ramadan sebulan kurang kepengin pangampura Gusti Allah. Maka tadi pertama moga-moga orang seumeunang hampura Gusti Allah.
Urang puasa sabulan taraweh unggal puting tadarus seef madal tamat di mata-mata. Beres di mata-mata. Pake ngabohong beak di ganjaran puasa bunga bohong. Maca Quran tilu tamatan, tahajud setiap malam. Sedekah terus, buka bersama di mana-mana. Kita yang memodalinya. Tiba-tiba habis Ramadan tidak dapat ampunan Allah. Kenapa? Wallahu a'lam. Pokoknya Allah teu ngampura we ka urang. Mesti ada dosa yang Allah tidak ampuni. Maka celaka juga itu calon masuk neraka padahal harus puasa. Kumaha nutup puasa? Sabab bulan Ramadan kantos Ibnu Abbas ditaros. Ya Ibnu Abbas, ayu amal abdan. Ibnu Abbas amanau nupang utama-utamana. Ibnu Abbas menjawab, sholat 5 waktu pada waktunya. Sabab lamun jelema geus teu ibadah. Kapungkur Malik bin Dinar pernah ke pasar. Setelah di pasar melihat orang berkerumun, untung kepada temun ayeuna di waktu berkerumun bahagia lah. Kemudian mendekat, tidak ada apa-apa, tidak ada satpol pp, tidak ada hizbun, tidak ada abri dan polisi. Sekarang kan masya Allah ketat sekali. Si horeng ayah zaman nu bade ngical kuda hanya 40 dinar. Pada waktu itu harga gua sampai 200 dinar. Marah amat kamu menjual kuda. Potongannya bagus, badannya gemuk, pokoknya lah sangat jaringas ya tak kuda gede jatuh teh. Kumaha aing asal kaharti we atuh ngomong mah. Jaringas ya bisa eta kuda. Kunaon di murah Lumawi. Ieu teh ajengan aya cacat kuda teh. Naon cacatna? Hiji, lamun keur dibawa perang yang harupan musuh teh kalah ka ngarengong boro-boro mudag musuh. Ing tadina kungsi direngongkeun meureun. Hiji cacatnya. Maka saya selalu tidak bisa berhasil untuk menangkap musuh karena kuda walau dipecek orang kakek. Yang kedua, apabila dikejar musuh, ngengket di baik. Atau sering saya hampir kena ada musuh. Yang ketiga, di waktu harus tidak ada suara supaya musuh tidak tahu, kelana aja ngaperengeng. Oh nyapantes mah teuing atuh 40 dinar mah. Da cacatna luar biasa mencelakakan. Lumawi. Kecios ketigaleun Malik bin Dinar itu. Tiba-tiba santri nama kadinya teh terangeun aya kuda we, ini mangga jual. Iya, saya mau perang.